Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam annahu ja'a fi fadlil basmalati. Nyeritakeun kautamaan basmalah berarti. Wa'lam sareng kanyaokeun ku anjeun annahu karena saya sunah kalakuan sareng tingkah jaa datang, geus datang. Hubarnya, hubar anak. Jaa eta datang fi fadlil basmalati dina kautamaan basmalah. Naon ahaditsu pirang-pirang hadis kasiratun an loba. Goirul hadisil mutaqaddim. Goirul hadisi anu lianti hadis al mutaqaddim anu narimati heula itu hadis. Salianti hadis anu tadi geus dibacanya. Mana hadis-hadisna teh anu kasiroh-kasiroh teh ieu. Mana? Ieu. Ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Ruwiya diriwayatkan anin Nabi katambi ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annahu sayyiduna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala eta ngadawuh itu Nabi awalama katabal qalami kana lapad awal lu ma kata balkolam awaluma aripang heula-heulana perkara kata balkolam kata baan parantos nuliskeun karena itu emak. Naon alkolamu kolam. Jadi pangnabarisna beda-beda teh. Tadi mager dijian. Makulul kawal awala makatabal kolami. Tapi masih ngerek dibaca awalu. Makatabal kolami. Lain kolami yang kolamu. Jadi pangilnya. Rara salun teh jadi mudok ileh. Pangil. Salah. Awalu mari panggilan perkara kata banu parantos nuliskeun kana itu manaon alqalamu qalam eta bismillahirrahmanirrahim lapad bismillahirrahmanirrahim atuh faiza katabtum atuh di Sunda mah faiza katabtum katabtum faiza katabtum maka di mana-mana nulis. Aranjen kabeh kitaban kana hiji tulisan atau kana hiji kitabnya. Waktu buta kudu nulis aranjen kabeh ha kana itu basmalah awalahu dina mimitina itu kitab. Waya sareng ari itu basmalah teh miftahu kulli kitabin eta kuncina saban-saban kitab. Unsila anu diturunkan itu kitab walama nazala jeung samang-samang saturun. Biha kalawan itu basmalah sa Jibril Jibril datang ngabalikan itu Jibril hakana itu basmalah salasan kalawan tilu kali. Waqala sarang ada wa itu Jibril kana lapad hialaka wali umatika hiar itu basmalah telaka etapikan anjian Muhammad wala wali umatika sareng pikeun umat anjeun. Pamur maka kudu marentah anjeun hum ka itu umat teh marentah kana ala yad'uha. Ala yad'uha. Kana yen ulah ninggalkeun itu umat kana itu basmalah bisaiin dina hiji perkara. Bisain dina hiji perkara min umurihim dina pirang-pirang
urusan anak itu umat. Kita baca bismillah. Fa ini dah saya sunah kami, sahur Jibril, lam ada itu tara ninggalkan guring ha karena itu basmalah torfata ainin sakicepanan oge dina sakicepanan oge tiap kicepanan bismillah muz nuzilat timimiti diturunkan itu basmalah ala abika ka bapa anjeun saha bapa anjeun teh maksud nama Adam Nabi Adam ya tegasna Nabi Adam wa kadzalika jeung nyakitu deui al malaikatu wa kadzalika jeung eta nyakitu deui nyakitu deui naon eung lam ada hatur fata ainin al malaikatu ari malaikat hiji tah titik koma tuluy da cik tadi ki hadis kasiroh pan warwiya jeung diriwayatkeun make deui meunang teu anna sesna basmalah tela manazalat eta samang-samang sa diturunkeun itu basmalah harobatah kalabur naon algoimu mega ilal masriki ka masrik kalabur maksudna menyaling rai mega ilal masriki ka masrik wasakana carang cicing naon aryahu pirang-pirang angin duh angin nepi ka cicing wahaja jeung ombak al-bahru ijikan atunya wahajal bahru jeung ombak laut wa asgot jeung ngaregepkeun naon al-bahimu pirang-pirang sato biadaniha lain adhan ya maksud nama adhan tina udhun ya mabi adhan ya aku pirang-pirang celina itu bahayim warujimat jeng diranjam naon asyayatinu pirang-pirang setan eku sahat aku ka setan wala pasarang sumpah sallahu gusti Allah binzati kalawan kemuliaan Allah wajalalihi sarang keagungan Allah sumpah nate Allah yusama kana yente pati-pati nyebut disebut pati-pati disebut atau diucapkan naon ismu jenengan Allah alamaridin ka anu gering illa sipaan kajaba cager itu si maridu bacaan bismillah tanya nu gering teh wala yusama jeng pati-pati disebut jeng tu pati-pati disebut atau dibaca kenaun ismu jenengan Allah ala syai'in kena hiji perkara illa barokah kajaba barokah atau ngabarakahkan Allah pihi kena itu se bismillahirrahmanirrahim barokah dibacaan bismillah bismillahirrahmanirrahim titik warwiya tasalah panjang teuing wallahu alam bisawab.